Perhatian, perhatian. Film sakedap deui bade dikawitan. Geura sadiakeun tisu, soalna ieu film rada panas, rada serab. Maafkanlah. Anu acan nyeduh kopi, mangga geura nyeduh kopi, margi geus tunduh. Anu acan kiih, sok geura kariih heula. Anu acan ngising, mangga geura ngising heula. Sok mangga wilujeng nongton, wilujeng ngadangukeun, tong hilap subscribe SMKS na. Eh, pamajikan teh ini bager banget. Silakan ngarek ka kebon naun nangan kopi. Ah, coba diinum heula, coba. Aduh. Dah, meni nikmat. Ini kalau angen, aduh. Leuh, ayeuna meni waas, lembur ge keur bari teu lobat di suara manuk. Ayeuna meni suara mesin. Sigana mainna geus modern ye. Inum heula kopi tah. Aduh, ini ngeunah ya bikinan pamajikan. Yang tersayang, ada. Coba di ah. Aduh, ini mantap. Sugan we di kedeung ge ya, nganteuran ya. Kejo, aduh, bujeng lapar beuteung dah. Coba di ah. Aduh, ini nikmat. Bijang bala-bala diraosan meni edun kopina aya bala-balana eueuh. Duh. Liwat. Duh, aya lembur teh meni sepi banget. Kamarana tuh teh? Aduh, lembur sepi kieu. Cerita lila kumaha nya? Urang teh di jeda. Aya mah teu ngabat. Kamarana jelema ieu teh? Jelema kamana nya imah si emak? Leuh, itu aya si Akang. Nanya ah. Nyer, kata bikang meni geulis pisan. Aduh, isukan diulinan ah, bawa martabak telur anu spesial. Aduh. Sigana daekeun tah. Leuh, inget teh nyamperkeun. Teh naon-naon eta geus kapijet ku aing. Ha, beunang ku aing eta si awewe teh. Aduh. Kang, punten. Akang, punten. Iya, Akang. Punten, Akang. Akang, punten. Akang, punten. Eh, mangga. Pami budina. Pami bumina, bumina Mak Kokoy teh di mana, Kang? Kela kela kela. Tapi lain Mak Kokoy, Cekokoy. Oh, muhun mun Kang, anu baheula teh sok jadi ronggeng teh gini. Nya muhun eta. Oh, ayo sok atuh, Kang. Ayo, ayo. Di mana, Kang? Di Mak Kokoy teh di mana Mak Kokoy, mah? Cekokoy lain Mak Kokoy. Nyato. Eta teh Maabdi, Kang. Cekokoy teh. Oh, Maabdi, Maabdi, Kang. Oh. Nya abdi teh terang, abdi keur ngopi di dieu tah. Ya kopina ge aya. Sok atuh, Kang. Ayo, ayo diantar, diantar. Tapi kayak gitu, Kang. Eh, tuh di situ tuh rumahna. Pami mana? Itu warna bodas. Oh, tuh mana tuh Kang? Abdi bade teh, Kang. Neng, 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 neng. Ayo hoyong nomor WA, hajeun teu? WA mah teh gaduh. Aduh. Apa naon sih ya? Aduh, aya zaman modern kino kieu. Aduh. Oh, nah itu sungseng arek. Samsung meureun. Oh, bari situ. Eh, tuh lu. Siap. Aya aneh wae, zaman modern kieu apa nya Nokia. Oh, aya lieur. Batur mah HP lagi Vivo, Samsung, Oppo, iPhone. Mah Nokia. Aduh. Aya kolot-kolot. HP na iPhone. Aduh. Kedap-kedap neng, neng teh di mana euy? Iya, abdi teh di Saudi. Oh, Saudi. Jauh banget atuh ulin teh. Uhuy, gini kapan si emak. Aduh. Emang kita teh sieun dibegal. Moal tuh ah, aku geulis kieu dibegal. Wah. Nya atuh sok ka ditu tuh. Kebikeun itu kan. Itu paling di ditu. Sok atuh nya atuh. Nya, siap. Eh, kopi kebetulan haus di Arab minum. Mana sih mana? Tinggal. Ayo bikang. Kakak, kakak, ayo bikang, kakak. Mana, mana? Asa mantap. Mantap, mantap. Ini juga baligo ke situ. Soal ieu we kasih emak. Gak beja. Gerah cima bro. Baik. Mak, mak. Ayo bikang. Mak, mak. Mak, ayo bikang. Di mana? Itu di luar. Luar, Mak. Bikang domba lain sia. Duh, bikang. Bikang nahaon? Bikang parawan. Hoy parawan. Mantap, Mak. Titah ka jero atuh. Ayo, ayo. Hoi, juga asup. Nuhun atuh. Alah. Kok Yami? Onil, Iya, Mak. ka dieu. Naon, Mak? Eta kok Yami mah maneh. Mak urang. Heuh. Eta mah maneh anu asli. Mak cek saha? Cing, eta anak emak eta teh. Eta emak urang. Heuh. Geus geuning, Mak, asa teu wae. Eta balik di Saudi Gusting di sono. Duh, tadi kurang disebut bikang. Di mama anak. Mama gini minyak rambut cari cangkas. Iya teh di Saudi, Jang. Di Saudi. Muhun. Mama pernah tahun. Ayah mana sahabat? Mama Kurang lila, Mak. Pan habis duitnya loba, Jang. Ke sekolah. Neng dieu neng buru calik. Onil, pasti pangadamelkeun dahareun nyeker mamah ieu. Mah, ka mana wae, Mak? Aya, ai maneh iraha turun teh mending teu ngabaran heula. Meureunnan disusul ka ditu ku barudak jeung emak ka ditu. Bae, Mak, dia tadi. Deket corona. Ai maneh turun iraha? Cikene tadi, Mak. Turun dina sayang. Turun dina naon atuh? Jauhan, ya pesawat tuh, Mak. Bolo hoo, pun ka maneh nomorna eueuh. Maneh iraha turun neng? Mana sampai doki teh leungit, Mak. Tadi turun cikene. Leungit dicol dicokot dunungan apa kumaha? Ini nyopet, Mak, jalan. Kamari mah keur minggu bulan-bulan tahun-tahun kamari mah mah teh nelepon iring aya keneh nyambung aing geus ka dieuna eueuh. Atuh rek rek balik teh ngabejaan heula. Bener disusul jeung barudak ku emak ka ditu. Cenah naon mah corona ulah. Jam baraha maneh turun tadi? Aya meureun jam 12 sama. Jam 12 heuh heuh. Ayeuna mah anak maneh geus galede, geus sarakola nu hiji geus beukieun kuut, nu hiji geus beukieun beunyer, nu hiji geus beukieun jukut. Ku asugan domba mah. Malah mah aya nu geus beukieun keong. Ilah tambah ento mah. Ento pas kitu. Dicelodok teh mah. Ya geus nyolodok wae anak sia nu hiji mah komo sedat-datotot geus kakak kokok wae. Iya wae. Ieu duit anu pangiriman tahun kamari teh kumaha geus dibagadikeun kana sawah, kana kebon keur diuruskeun tuh ku ieu ku si Tuti. Mana kebunnya tuh? Di ditu si Tuti mah geus di daritu tadi teh ayeuna rek ka sawah ka kebon naon gitu si Tuti jeung si ieu anak buahna si Oman geus di ditu. Ya itu sudah tinggal. Ayo ayo ayo. Baru ajakan atuh sekalian di ditu eta lahan nya. Oh, budak yang di bejaan. Ami, Ate, ayo, ayo sama sawah. Sawah? Oh, tuh mama nih sih heula. Mak ada punya beja tadi. Oh, Senang mana, Mak? Mana we lah? Nya. Salah. Itu engke kolotna. Udah atuh salah kitu teh ulah jadi awe. Heuh lagian teh geus kolot, pikun, buat poho jalan. Kitu berenang jalan ka imah ge poho. Makasih ya. Naon? Jong he beuki teu. Beuki tuh. Babadotan hayang. Goblok bro babadotan mah jangan. Bapak kitu sama kos domba. Atong. Atong. Jalan abdi imahnya. Heeh. Karena saya ku aing ke dialak ku saya tadi hakan. Dihakan. Ku aing dialanya. Heuh, geus ayo. Ayo. Atuh sing loba. Kalau loba teuing aing teh beuki ieu. Kata aing ngala loba. Geus, ayo. Ayo. Mah itu jauh kayaknya tuh mah. Geus deukeut. Pan ieu KB sawah teh kan kamari mana ngiriman loba teh. Tuh ka ditu, di ditu ka ditu. Pokona tuh itu nepi ditu. Kan kumaneh nu dikiriman teh. Ujang barudak kumaha dikumpulkeun, dijadikeun kana sawah, ayeuna teh geus pantar kieu sawah teh. Tuh si itu ge si naon teh dah. Tuh ti heueuh si Tuti tuh keur ngebon jagung saeutik da kahayang barudak sok meuleum-meuleum jagung. Ya itu ke kebun jagung. Di mana kebun ini ya? Mana ke kebun jagung? Teh ngilu? Moal mah. Kunaon? Undangan di Bandung. Ke launan. Mak, mak. Hah? Boleh silakan mau dieu. Oh, geus moal di dieu nya. Heula mah heula ieu teng-teng nya. Entong bisi aya nu ieu ngagegereun. Ih, mak. Kopi teh sabarna kapaksa. Kamari mah hayang ngilu gawe gaji sabulan 300 ribu oge. Tuti, iya coba sia teh. Nah, Bapak sia. Teu eta. Cangkeuyeung. Oh, bapak sia mah kitu. Majikan gawe diomong-omongkeun meni euweuh katarimana piksan, sagala ngomong kawin kapaksa kapaksa. Emang aing teu kapaksa kawin ka sia? Eh, ulah sok kitu-kitu teuing meni euweuh katarimana. Itu tuh saya aing era manjut sia. Make up siga naon? Siga boneka sat. Sia aing menang make up hese-hese ti subuh. Da abeh ku sia katepona geulis. Eta diomongkeun keneh wae, kudu kumaha atuh aing teh. Ngabatin aing teh ngabatin. Sing aing nyaho mah. Cig atuh kudu bela kanu jadi pamajikan. Batulna dibawa ka salon, buukna dilempeng-lempengkeun. Nah, aing meni jiga kandang hayam, meni awut-awutan. Kumaha atuh da aing teh da sapopoe kebon di sawah. Atuh cig. Boro-boro arek manjut sia ka sawah. Ka kota atuh usaha teh cara batur. Kuli-kuli mulungan aqua nah itu mah atuh. Terus sia makin tega. Ya geus mending di lembur kieu. Tuh meni euweuh belana pisan sia mah ka pamajikan teh. Ya kudu kumaha? Hayang ka salon atuh panan tuti teh cara batur, buuk dilempeng-lempengkeun. Nya nya heuh ari. Beuh, ieu glowing tah beungeut make MS glow glowing. Henteu kieu jiga buah kecemek. Ari aya duit teh ya, kok aing sok di ieu-ieukeun. Mana atuh da aya duit? Ngadagoan jagong jadi kalapa, hayang jadi duit. Ieu melak jagong teh tahun baraha ayeuna teh buahan-buahan keneh wae. Ini geus hideung tuh punduk aing di kebon jagong wae. Bapak siapa, bapak siapa? Itu asa-asa wau. Tuh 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 tuh, anu make baju itu tuh tuh. Oh, geuningan eta. Saya tuh tuh. Tuh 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 tuh. Asa-asa wau. Ma, jeung saha? Apaan ieu si Koyami teh anu balik di Hongkong. Masa Allah, si Koyami teh ya. Heeh. Ya Allah, Koyami. Sia ka mana wae, tepang bulan tepang tahun menikah apa? Leuh sia make naon eta ka dieu ka leuweung. Enggak jungkung. Ya Allah, aing teh meni rindu ka sia teh ka mana wae. Cicing, tuman jadi aing nempo awewe teh. Ka mana wae Koyami ayo. Kita teh si Arab, balik ke Thailand. Atuh loba duit meunan. Arah ka Taiwan gitu. Jadi TKW pan. Oh, jadi TKW. Heeh. Dan gawe naon itu? Ya jadi nggak babu. Oh, nggak babu sugan teh mulungan, iya mulungan kenteng Atuh atuh kan. sia mah goblok tuh deuleu. Loh. Aduh ampunnya Koyami pan aing temen di sono ka sia teh sono. Ada jenis deui ieu mah. Aut-autan ya. Da budak batur teh ieu boneka. Cicing, aing nempo awewe teh. Teu ngerakeun. Cia atuh ampunnya cia aduh. Meni sono panan mah geus abad-abad jeung si Koyami teh. Meni geus sagede kieu sia ayeuna mah make baju naon ieu sia. Baju kota ieu teh Baju kota, heeh. Tuh atuh bapak sia hayang baju kieu. Tuh buuk jiga kieu itu. Aing mah itu baju meni kieu, itu sendal ge meni kieu tuh. Tuh. Ulah era isukuna bulu. Aing ka dieu mah make naon meni. Tuh buukna kieu tuh. Hayang kieu. Oh, meni sono aing ka sia teh. Gitu mah rek heula nya mental. Ceung eta cabe, Ceu. Udah akang ka dieu heula tah. Ari neng teh di mana teh? Anu anak katilu si emak teh ya. Emak. Muhun. Nah, akang mata apal. Piraku. Teu karek nepa ieu. Meureun mah. Geulis geuning. Heueuh atuh da balik ke Arab teh ya mah. Di Taiwan teh mah atuh da glowing teh ya. Boga awewe oge euy. Kan bae teu nempoan ieu. Kedengi nempo geura. Wah. Geura kedengi ngebapet cabe geura. Bae. Di kijil pan kan bae. Beuteung dibere. Bere naon? Ayo we. Ayo wae. Geulis. Ieu maneh nama gendut ya. Bapak siapa Satya cenah Satya. Mana nu satia teh? Aing ayeuna kalahka dan pangbobogohankeun aing mah embung, Dewa Yuh mah embung. Pulangkeun we aing embung, Dewa Yuh mah embung. Da teu senang yeuh kawin jeung sia teh. Ngalujak hate malulu, unggal-unggal poe. Ayeuna sia bobogohan, astagfirullahaladzim. Ah. Ka para mitra sadaya kaum dangu. Alhamdulillah ieu film parantos rengse. Kangge sadayana kaum dangu SMKS Channel mangga arobo margi film atos bersambung. Kangge anu hilap kangge mareuman ieu HP anjeun tiasa nyandak ember eusian cai tuluy dilelepkeun wae HP-na. Hatur nuhun parantos sumping ka ieu channel. Tong hilap di subscribe oge channelna kangge nu acan tuluy di share ka rerencangan sadaya. Hatur nuhun ka para mitra parantos sumping. Mangga kapihatur.